Arek masa teh aja nih, No. mulai kebon kangkung teh. Mana? Tuh, kali ditu. Tah, iya. Alus tempokot montok. Cok sabar hawa nih. Lain Ren, kira-kira sabar hayu harganya. Jika nasak yang kurang 500 gimana ya? 500 itu sayaan kan? Iya rasa. Karena bisa-bisa kudu kurang 500. Lega kayak itu Gus. Cad. Dek tehnya. Kumaha cah? Ya teh boga duit teh maksakeun teh da kabita. Heeh. Ngan sakieu tuh 250. Mau eueuh deh ya tahu Tuh. Nyata ikah yang mereka tilu setengah kena aja lah. Kada Nyai ka mana? ka babaturan ieu aturan ini tega ka dewek teh. Pokona sia teren engke mah dewek oge usaha tina kangkung teh geus kabeuli motor tilu. Loba pokona mah. Aturan kita sia teh ka itu teh pinu. Tuh ka itu teh. Jadi urap biagan kata ka itu teh. Jadi pinu pan ieu teh terus beranak-beranak ka itu. Tah, nyalehkeun kebon kangkung nanya, Ya. nampi duitna. Siap. Lain Ren, geus boga kebun kangkung kieu mah meureun. Reh beunghar dewek kabeuli iPhone ieu 16 Pro Max. Jika tadi si Ocan geus beli Pajero gitu motor lo banget. Deket-deket iPhone 16 Pro Max. Di mana milik barudak ditipu ku dewek.